Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillah wa syukru ala ni'amillah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah, amma ba'd. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa may yattaqillah yaj'al lahu makhrajan wa yarzuquhu min haitsu la yahtasib. Wa may yatawakkal 'alallah fa huwa hasbuhu, innallaha balighu amrihi. Faqad ja'alallahu likulli syai'in qadra. Bapak Agus sakali Sohibul Maqasid, jamaah anu parantos hadir di ieu tempat. Alhamdulillahirabbil alamin. Satu rangkaian kehidupan kita, terkadang kita berkumpul dari jasa orang lain. Upami Pak Agus sareng bojona oge keluargina teu umroh, dinten ayeuna mungkin urang nuju ngariung sanes di dieu. Buat teh ngarariung di pasar kaget. Tapi karena beliau ada rencana, ada maksud, ada tujuan, walaupun masih lama tanggal 10 Januari, tetapi ternyata dikumpulkan sekarang supaya nanti rangkaian doa-doanya nyambung. Tah ieu ibu bapak anu dina ayat Al-Qur'an, terkadang manusia juga tidak tahu kalau seandainya kita ini terkadang dapat amal itu dari jasa orang lain. Mulai rezeki sarua. Jelema gaduh milik teh aya ti budak, aya budak ti bapakna, aya bapana ti budak. Berol orok lahir ea pan eta teh ngabring. Aya nu nyanak leupeut, aya nu nyanak ranginang, aya nu nyanak saroja. Oh eta teh da orok macan kana leupeut atuh bari nage. Boboraah mikiran leupeut orok mah ku bisa ceurik ke kaluar tina patuangan ibuna eta teh tos anugrah. Tapi ternyata ini makanan ini buat siapa? Makanan ini buat siapa? Bapakna nu ngahekok. Budak anu kaluarna cek budak tinggali abdi nu kaluarna ripuh geura bapana ngadon ngahekok ngadaharan leupeut punya jeung ranginang. Karena apa? Karena kadang rezeki orang tua itu dari anak. Milik bapana teh geuningan, orang tuana teh ti budak. Ada juga yang nanti orang tuanya, ayahnya, ibunya keluar, dia itu bu, bapaknya keluar di subuh, kemudian dia pulang malam, mawa kue, nyanak tuangen, begitu dibawa ke rumah, buka ku budak, jebret dibuka ku budak, kadawa ku murang kali, bapak nu neanganana, budak anu nuangna, tah kitu we hirup mah. Kitu ibu hirup mah nu disebut hirup mah kitu. Bapak nu neanganana anu nganikmatinya murang kali, budak anu kaluarna anu ngahekokna bapana. Jadi inilah yang disebut dengan sirkulasi, karena manusia tidak mungkin dia itu berada dalam satu posisi. Makanya ibu-ibu, bapak-bapak, di sini yang kita harus pahami. Mudah-mudahan berkumpulnya kita dengan wasilah Pak Agus dan sekeluarga ini akan menjadi sebuah jariah. Malahan mah tingali can ngaji geus baroga mau kena geus garaduh sajadah hiji ewang. Ustad macan bogana naon? Jamaah mah aya konsumsi, aya sajadah tinggal bager-bager na Sohibul Maqasid nya. Tah eta ibu nu disebut rezeki teh eta. Sakapeung teu kahari teu kaharti. Engke teh ibu teh malulih bapak teh jual bebek ja sia tadi ngaji diberes sajadah. Aduh si abdi kaduhung teu ngaji. Nya. Heung atuh rea keur di ditu teh da geus beak cenah. Tapi ini yang tidak teu kaharti Gusti kuring ibu. Sakapeung mah kitu tah etanya. Kan ustad ngajina anu teh heula meunang sajadahna ibu-ibu jeung bapak-bapak. Karena apa? Karena ada amal yang dibuka oleh orang lain, kita yang beramalnya, kita yang mendapatkan pahalanya. Makanya ibu bapak bersyukur dan doakan Pak Agus sekeluarga. Mudah-mudahan beliau sehat pada waktunya dan rezekinya diganti oleh Allah Subhanahu wa taala. Karena kita pun mendapatkan kenikmatan yang sama. Hadirin yang dimuliakan Allah. Hari ini kita akan berbicara tentang tinggal bu batur mah aya nu kemikiran imah Pak Agus mangin imah. Ya. Batur mau boro-boro rek piknik Pak Agus mangadon ngahaja umroh sakeluarga sabaraha biayana. Tinggal aja mun opatan teh kali 30 juta geus 120 juta. Cik urang teh nah meni asal loba duit cenanya.
batur buburialan atau baru batur mah tinggal di Agus mah tinggal burial senah hartana hari urang mah burial bun celik kan baik atuh Pak naon sababna ini yang kita harus dipahami karena apa karena kata Allah Subhanahu wa taala terkadang dari keringat yang kita keluarkan seberapa berat atau besar keringat kita dengan menang milikna mah saeutik ari kesang loba nu dikaluarkeun ari milik kan saeutik tapi nah aya jalmi teu aya kesangan tapi loba dengan milikna karena ini yang kita tidak tahu anu macu ti jam 7 nepi ka jam 12 ngan 50.000 atuh teh bari bobolokot sakapeung mah tingali naon sukuna ge kapancong nya eta teh lamun sampeana kapancong teh nu boga sawah teh demi lungu barang nya manehna teh kudu ka rumah sakit kudu ka puskesmas Pak kudu diobat 50.000 teh beak we coba itu dari jam berapa jam 7 jam 8 jam 9 jam 10 jam 11 jam 12 genep jam 50.000 keluar kesangna tapi menangna sakitu tapi ngurangan keberkahan hirup belum tentu Bu boating loba berkahna milikna leutik aya jami ukur nagog nulis jotret ayeuna berat 5 detik dia nu ataupun datangan 50 juta dipikir-pikir mending keneh nu datangan mending keneh macul kan iya kalau kenapa nu itu memakai otak ianya milikna nu iya memakai otot tapi ada yang lebih dari itu apa Bu anu paling hese mah Pak di mana urang kenging milik make hate ta eta seorang kiai duduk di kursi dia tidak punya sawah dia tidak pernah ke sawah malahan teu bobolokot calik dina kursi torojo jamaah Pak Ustad Pak Kiai iya abdi nyanak beas 2 karung cicing eta teh make naon make hate eta begitu memakai otot tinggalnya hoyong beas teh bari eta ge mung sabar kilo anu ieu memakai otak teh tinggal 50 juta sakali nulis make otak nu ieu memakai hate calik we kieu torojol aya jami nu masihan beas 2 karung torojol aya jami nu masihan minyak Bu tinggal 5 kilo torojol nu ngamplop sakapeung mah dugikeun ka jami teh teu kaharti naon margina Ustad karena milik jami ku Allah dibuka hiji aya nu ngalangkungan ototna 2 aya nu ngalangkungan otak yang ketiga ada yang melewati hatinya nu kieu disebutna spiritual rohani nu kitu sok cobian ku ibu calik dina kursi anu merebeas Bapak aya nago goyah kieu anu merebeas naon sababna belum pada level orang yang bersih seperti itu naon milikna can nepi ka dinya kusim kuring gak dicobian kursi eta didiukan punya urut pun guru daheuh nu mere sarua karena apa? Mungkin saya harus pakai otak dulu, pakai otak dulu untuk mendapatkan milik itu. Mungkin harus pakai otak dulu. Orang seperti itu. Sakapeung sim kuring pun terangkeun di mana-mana Pak. Artis mah 5 lagu tinggal 150 juta. Bari eta teh ukur nyanyi laguna ge goyang dompet. Tapi dibayar 50 juta. Ustad mah rek ngaji neangan hadis jeung ayat Quran sapeuting kieu can aya nu mere 150 juta. Bari ngange otak eta teh Bu da dipikir-pikir masing teh masa mending kana nyanyi goyang dompet teh dibayarna sing teh sakitunya bari nyanyi lagi tapi apa ya mungkin karena itu Allah mere milik beda-beda Allah mere milikna beda-beda sakali deui Bapak Ibu ngarah urang teu hasud ku milik baturnya ye ngarah urang teu kabita ku milik batur jalmi ku Allah dipasihan milik teh hiji aya nu ngalangkungan ototna 2 aya nu ngalangkungan otakna nu katilu aya nu ngalangkungan hatena kenapa karena ini kita tidak sadar dan kita menyadari setelah ada yang menerangkan orok cing Bu bayi dia dapat ataupun dapat makan dan minum dari apa? Dia bukan dari ototnya. Kenapa? Otot bayi belum bisa bergerak, dia belum bisa lari, belum bisa dia berdiri, dia belum bisa berjalan, tapi ngangenaun orok mangangke hate ngajerit lamun hayang nginum kalau dia itu apa haus dia cukup menangis hatena digerakkeun hidungna jo langsung masihan cai susu na dibikeun kabehanana. Bapak nama tingali anu mere cai susuna ngabiayaan cai susuna ngahulang behaku budak ya karena apa? Karena memang lawang miliknya berbeda. Apa yang akan menyebabkan manusia seperti itu? Maka Quran surat Quran surat At-Tolak dan Quran surat Ar-Rum ayat 40 Allah menyampaikan kepada kita ngarah engke bu kabita urangnya ya urang teh hoyong kabita ya ku jalmi teh anu gede milik gede rezeki sakitu lah nya sok da Bapak Ibu ge kabita atuh nya ninggalnya
batur melian tanah we haben aya dia anu haben we ngajualan tanah ya nu ieu mah geus kabeli deui tanah geus kabeli di tanah nu ieu mah nu aya ge dijual beak sakapeung urang teh sok kabita tapi enggak masalah karena ada 4 rezeki yang Allah turunkan berdasarkan ketakwaan manusia. Wa may yattaqillah yaj'al lahu makhrajan. Hiji lamun jalma takwa mata tadi doa bade angkat-angkatan mah jawadaqallahu taqwa nu kahiji eta. Wa ghafara dzanbak nu kadua istighfar. Anu katilu naon? Wa yasyarakallahu min haitsu makunta. Dan hanya 3 bekal orang yang akan ibadah, hanya 3 orang yang atau yang dia akan bepergian. Ibu bae angkat ka mana teu umroh wae, bisi rek ka mana wae ge anger doana mah eta. Bisi rek ka kebon binatang eta. Nya, bisi rek ka Pangandaran eta. Asna usad eta mah doa umroh. Teu doa nu bade angkat-angkatan. Karah naon engke ngarah di dituna teh hiji ibunya bapak ngarah hiji di dituna teh aya takwa kade kusim diterangkeun dina Quran surat At-Talaq kalau dia membawa bekal takwa maka engke di dituna teh ku Allah teh yaj'al lahu makhrajan ku Allah bakal digampilkeun sagala rupina di ditu ya. Dan insyaallah saya juga akan berangkat tanggal 24 Januari ya, nanti tanggal 24 Januari membawa jamaah. Dan saya selalu berharap ibu-ibu bapak-bapak sok jamaah pengajian teh ulang cili doakeun sugan urang mariong sadayana nya insyaallah. Nah jadi apa bekal takwa ini yang harus kenapa karena masalah jadi bareres di ditu. Nu kadua engke ku Allah dijigina digentos deui bagus gampil bu tong lebar nu kieu lamun urang tos niat umroh disimpen tong ka dipake usaha sok beak eta teh modalna. Pak bade umroh engke cenah urang da Maret urang pake heula dagang we eta teh sok bangkrut eta teh nya entong digolangkeun keur ibadah mah langsung we simpen amankeun sakitu lamun digolang-golangkeun teh sok beak sakitu we termasuk nanti ada orang yang dia itu ataupun ada orang yang dia sok ngagolangkeun artos-artos ibadah ta eta teh bakal sok loba masalah ya udah keur ibadah mah keur ibadah we. Bada ibu rek niat ayang rek masuk rek kenceleng mun geus niat asupkeun ulah lebar. Asina lebar tukang cilok. Tungtungna cilok teh kabeuli duitna leungit. Karena apa? Karena seperti itu. Karena nanti akan ada hal-hal yang kita tidak pahami. Sok datum ada gitu. Jadi yang kedua bekalnya ataupun kalau orang takwa wayar jukuhu min haitsu la yahtasib. Digentosan ku Allah kiri jiga nu teu ditangka-tangka. Nu kadua bekal bade angkat-angkatan mah dosa dihampura sakitu wa ghafara dzanbak. Kenapa? Karena yang akan menyulitkan ketika safar adalah dosa. Dosa. Aya nu sieun geuningan. Bu, urang umroh yuk Pak. Ah, sieun Ustad abdi mah loba dosa cenah. Da sok aya berita cenah nya, lamun di dia sok ngadu hayam di ditu sok diadu sirahna teh. Nya cenah lamun di dia sok ngadu-ngadukeun ieu cenah non domha di dituna teh sok diadu-adu ke sok diaradu cenah sok ting jegala der cenah sirahna teh sanes lamun di dia loba dosa di ditu mah dihampura ku Allah matak tong loba kasieun. Saya banyak membawa jamaah yang dia melakukan ustad abdi cenah teu tiasa can tiasa ngantunkeun dosa nu ieu kumaha bade umroh bade angkat ka ditu hayu pan ku Allah dihampura di ditu sok cing regreg maka doana wa ghafara dzanbak. Ya, kenapa? Karena harus kita diampuni dosanya. Mata ulah loba kasieun pokona mah. Dan yang paling pokok yang terakhir adalah wa yasyarakallahu dan Allah mudahkan kita haitsu makunta di mana wae. Bade ka dieu gampil, bade ka dieu gampil, bade ka dieu gampil. Keun we ibu, teu kudu latihan bahasa Arab, bisi teh teu apal-apal, kumaha engke justru urang Arab latihan bahasa Indonesia. Nya. Di dia latihan ngarah lancar bisa nawar di itu sugan teh latihan bahasa Arab dah yang naon ngarah babari nawar ya kan latihan teh kudu di gampil kemah di ditu mah urang ditu malahan diajar bahasa Indonesia. Kenapa? Karena kita selalu dimudahkan oleh Allah. Nah jadi teorinya adalah seperti itu. Makanya bapak-bapak ibu-ibu lihat Pak nih sedikit dulu kalau ada orang yang bergerilya dia kaditu kadia nerangkeun kahadeanana supaya batur percaya bahwa dia itu baik, catat orang itu munafik. Seharusnya kalau dia ingin, kalau dia salah mending diakui daripada nguriling ka unggal jelema nerangkeun dan abdi teh hade.
Ngarah jelema percaya saya ini orang baik. Awas Bu, lamun aya nu kitu, ieu teh jelema teh munafik. Kan orang munafik mah dua, hiji tidak mengakui kesalahan, yang kedua adalah apa? Dia ingin berbuat jahat kepada orang yang dia hadapi. Eta munafik. Urang ge dina rezeki teh ulah munafik. Ari tempo loba geura jempe, ari tempo sangsara di beja-beja. Nya sarudet sa RW mikiran ibu. Nepikeun ka RW na ge sarua, nepikeun ka murudul jeung sirahna. Da mikiran kasusah urang, ari tempo boga rezeki, boga milih, ngahep-hep weh. Ulah atuh, jangan sampai begitu. Kade Pak tinggal aya jami nu nguriling we nerangkeun kahadean dirina. Ngarah batur percaya bahwa dia itu bagus, tapi ternyata dia tidak mengakui kesalahan. Orang yang hebat adalah apa? Yang dia mengakui kesalahan. Engke digampilkeun rezekina ku Allah. Mama hampura, Bapak loba dosa, keun bae Bu, sok we. Da bojo ge meureun engke gejol kieu, bae Pak. Teu can nyarios geus dihampura, tuh. Tah eta bojo anu hade. Kumaha anu teu hade? Salaki geus minta hampura kurang. Moal dihampura, loba keneh nu kamari ge geus ditambahan deui. Atuh kumaha jadi ibu jol dikalkulasikeun jeung moal kalkulator atuh. Ngitung-ngitung dosa salaki. Ampuni oleh kita. Kenapa? Karena kita harus belajar seperti itu. Jadi itu bapak-bapak ibu-ibu. Yang pertama, ini saya awali dulu nih. Kenapa mesti ada ketakwaan dalam hal ini? Setiap orang yang dia berkeliling untuk mencari bahwa orang agar percaya dia baik dan menerangkan saya ini soleh, saya ini baik, maka orang ini adalah apabila tidak mengakui kesalahan, maka bakal mutuskeun milik rezeki ti Allah karena dia sedang bermunafik. Kartos Pak, Bu kartos, sok kira sakali deui. Ibu teu kudu nerangkeun abdi sae nya. Ibu teu kudu nerangkeun saya ini soleh, teu kudu. Keun batur nu nimbang. Mata lamun salaki gering teh urus lain jual selfie. Ieu mah salaki gering jual dipoto geura. Di-sharekeun ka babaturan, lain pencetan. Nya, salaki gering teh pencetan ku ibu teh bere ubar, lain dipoto heula. Bapak senang kadieu ngalieukna, nyaho nyeri ngalieuk salaki teh. Senang ngalieuk kadieu. Nah, nu marek senang ngalieuk kadieu. Ya tuh mumpung cenah tinggal babaturan nanyakeun senang sehat teu. Der geura salaki nu tadina kieu ge. Jadi kieu atuh ibu. Nah, hari ibu asa riweuh-riweuh teuing hirup teh. Makanya ke saya kalau Anda ingin punya masalah dengan urus heula masalahna, ulah waka jol dipoto. Nya, sakapeung jalmi teh kitu, Bu. Budak aya masalah, sakitu budak katingali baong dipoto. Bereskeun heula murang kalihna. Karena apa? Keun engke ge Bu dipoto mah Pak selfie mah nuturkeun eta mah. Nah, sakapeung urang teh jual kitu. Inilah gambaran bagi kita semuanya. Maka rizki dibagi opat. Pertama, ada yang disebut dengan a'la atau adna rizki. Rezeki yang paling rendah bahwa almal, harta kita. Awas Pak, lamun aya jelema loba milik, loba harta, daun sababna eta teh rezeki nu panghanapna nu eta. Nu panghanapna mah eta. Rezeki teh eta Bu, di mana jalma loba gaduh ieu. Naon? Karena apa? Karena nanti suatu saat dia itu akan tidak dibawa. Eta geningan akhirnya orangnya masuk ke dalam kubur, hartana mati dibawa. Mata punten, duit mah seperti cai, lamun teu dikaluarkeun numutkeun Allah bakal merejel kaluar neangan lawang naon wae. Eta artos. Mata lamun gaduh artos kaluarkeun we. Ulah naon, ulah lebar. Engke ge bakal kaluar maksa merejel ka mana we lawangna. Da artos mah Pak model cai sakitu we. Ya. Cok tinggal mun aya cai Pak katahan atuh bakal jebol atuh tinggal, dan dia akan mencari dari mana lubang akan dia itu mengalir. Maka kita pun sama. Makanya kenapa disebut wa adnal rizqa atau rezeki, dan rezeki yang paling rendah adalah harta kita. Harta kita. Makanya kenapa harus disyukuri? Ngarah ku Allah teh dilanggengkeun. Ibu kamari nguping dongeng sim kuring teh geuningan. Nu ngajual imah memeh ieu teh cenah. Nu memeh gempa. Begitu dijual imahna 400 juta, pek teh gempa, alhamdulillah, untung kajual heula. Begitu ditinggali teh duitna kabawa gempa. Tadina teh nyebutkeun alhamdulillah imah kajual, ari pek teh naon duitna eueuh leungit sarua. Nah, hari ibu atuh bapaknya, kenapa? Karena kita tidak tahu. Terkadang kita mengejar adna rezeki yang paling rendah. Beak awak Bu ngudag-gudag nu eta. Sakapeung mah awak jeung otak teh beak mikiran nu eta. Makanya alhamdulillah syukuri oleh kita. Maka cing loba sodakoh ngarah naon, ngarah harta urang teh barokah.
Eta nu kahijinya. Sok Bu, apalkeun ieu. Nu kadua, wa a'lal rezeki yang paling tinggi asihatu sehat. Tah. Naon Bu? Ayeuna luyuh layah ge. Ari eueuh rasaan. Keur naon sagala aya dahareun dicabut ku Allah rasana. Sok. Pak Ustad, abdi cenah. Sagala teu ngeunah loba dahareun ge. Tuh tingali. Ustad alhamdulillah abdi mah cenah. Sagala ngeunah ngan eueuh dahareunana. Nya. Sok, punten naros Pak Bu, mending mana? Mending sagala aya sagala teu ngeunah, mending sagala ngeunah eueuh dahareunana. Nya kan jujur we sok dina diri. Sok mending nu mana Ibu? Lan? Mending sagala aya we sagala ngeunah teu kudu ditanyakeun anu kitu mah. Da kabehanana ge hoyong nu eta mah. Ieu mah lamun aya pilihan ti Allah, sok sagala aya, sagala breh tapi sagala teu ngeunah. Mending sagala ngeunah eueuh dahareunana. Tuh kan ngahulang sadayana ge. Berarti ngaji teh perlu kenehnya. Dia taros kieu wae tinggali ngahulang, matak minggu hareup ngaji deui geura sok. Ngarah ka harti. Bu, tinggal sagala ngeunah mah punten. Korong wae ngeunah. Sumun pan sagala ngeunah. Korong ngeunah tinggalnya tai ucing punya aya rasaan dan ngeunah sagala atuh. Karena apa? Karena kalau sudah dicabut oleh Allah itunya, itu enggak bisa. Makanya bahwa ternyata rezeki yang paling wa a'la rezeki yang paling tinggi asihah. Sehat. Ku sehat wah raos sagala giat. Nu urang ge nya nuang naon we. Tong boro-boro tuang ningali nu dahar wae ngeunah sakitu we. Nya. Duh eta mending ngeunah. Urang nu kucuplak-ceplakna itu geura nu waregna. Tapi Bu, dan nikmat karena diri. Kenapa? Karena sihat itu, maka asyikah ini adalah sebuah konsep dalam hidup yang orang tidak tahu kalau ini sudah dicabut oleh Allah, maka rezeki yang paling tinggi hilang dalam kehidupan kita. Mata geningan Syaur Ibnul Qayyim, kalau Anda ingin tahu bahwa ternyata terasa rezeki tinggi, maka Anda bermain, maka Anda main kata aja dan masuk ke rumah sakit. Tinggali jelema nu keur garing ngogaloler, Bu. Aya nu tuang ngangge selang, aya nu tuang na bubur encer, aya nu tuang na teu make uyah, teu make pecin. Kabayang ku Ibu, ta eta nikmatna sehat mah. Urang mah alhamdulillah. Kabay. Bu, kenapa? Karena ada orang yang sampai sekarang saya ketemu, Pak Ustad, doakeun abdi. Ayeuna abdi tos teu tiasa nuang kacang-kacangan. Nuang nu hejo jo langsung cing palalentung segede kieu. Asam uratna ageng, Pak. Ya Allah. Adil Allah mah tinggalinya. Aya di jalmi Bu anu lamun tuang anu minyak-minyak jo langsung si jantung teh nyeri. Eta mah teu ngangge minyak tuangeunna teh. Nuangna teh taleus we di kulup. Nah nuang taleus da anjeunna nyarios. Abdi cenah me uwih ti Brun atau ti Malaysia aya hiji profesor lamun galduh gangguan jantung nuangan taleus na unggal dinten. Anjeunna teh kaditu kade nuangan taleus we. Nya baheula mah aya taleus ateul. Tah talus ateul teh sae eta teh obat jantung Pak. Eta teh kanggo naon? Kanggo anu jantung diring, anu penyumbatan eta teh nuangan talus sadinten 2 sampai 5 anjeunna nuangan kitu. Kaditu ka dieu teh eta mah nyanak talus we. Tuh kitu. Teu kenging digoreng talusna teh dikulup atanapi diseupan. Talus ateul baheula mah. Teu apal baheula eta sugan teh lain obat nu kitu teh. Tuh tinggal. Aya jalmi nu kitu. Sim kuring teh penak itu jeung jalmi nu kararieu teh Bu. Aya deui geuningan anu punten ieu mah nu ambeien da calikna teh kieu we ke di mana-mana. Kitu we nya ngigir. Kunaon sing teh Pak Haji? Manawi sing teh ieu nolol cenah. Atuh lelepkeun ka jero teh tiasa cenah. Dilelepkeun teh ngadon nyerang cenah ka abdi cenah. Ngadon molototan ka abdi teh cenah. Nolol deui calikna teh kieu we Pak. Jadi kursi lega teh teu bisa teu tiasa calik kieu we sabeulah. Matak lugin ka ayeuna bobona teh bobona teh kieu we Bu, sabeulah we kitu. Matak bojona ge sarua kieu we da. Ningali salaki Bu sabeulah wae. Tuh tinggal. Urang mah alhamdulillah tinggal calik di mana wae ge tiasanya. Naon margina ku Allah teh dipasihan nu eta. Ieu teh jalmi teh sararumping teh geuningan masalahna beda. Aya anu unggal dinten haben we di naon si mastakana teh di ieu di bulan unggal dinten naon jangar wae. Pangajian teh di bulan we eta mah.
atuh sing telaan era sing teh mate make kopea lieur Ustaz abdi mah cenah kedah nyanak ieu tuh dengan ku Allah dikersakeun kitu ulang mah alhamdulillah tah ieu Pak maka disebut rezeki anu paling tinggi nyaeta naon sehat engke Pak Agus di ditu mudah-mudahan cing sarehat dua eta nu pokok mah da tuangan mah teu kudu diemutan tos disiapkeun ngan masalahna lamun dicabut ku Allah rasana eta nu jadi teu nikmatna teh matak doakeun sehat di ditu sadayana tah eta ibu nu kadua eta nu katilu ya nu katilu wa abdul rezeki yang paling utama adalah apa as-sholeh soleh lamun jelema soleh eta teh rezeki nu paling abdul Bu nu paling utama kenapa ternyata harta masih di bawah ternyata kemudian apa sehat masih di bawah dia masih dalam kategori nomor 2 tapi ada yang nomor 3 naon anu paling utama mah naon di mana jalmi soleh tinggal ibu jalmi soleh mah Pak teu katingali sakapeung gular-goler di masjid rezekina teh loba we nepikeun ka anjeunna tara mikiran hirup nu tadi teh ya nu tadi geuningan aya kiai calik dina kursi loba nu ngirim tah eta nu kieu teh disebut teh naon wa abdul rezeki yang paling utama adalah soleh jadi kanu jelema soleh mah hayang mikirna teh mere we beda jeung ka jelema jahat kalau ka jelema jahat mah hayang ngadoakeun teh nu goreng kanu soleh mah henteu cok ibu cing saroleh nya bapak cing saroleh ngarah naon ngarah rezeki ku Allah teh dipasihan nu paling utama hararampang Bu ku soleh mah geura soknya ningali jelema tara gering rampang karena otak ningalina naon teh ka dieu teh Bu enteng kenapa karena kita melakukan sesuatu yang paling mudah dalam hidup ini paling mudah hidup yaitu kesolehan makanya hadirin yang dimuliakan Allah sumber-sumber ketika kita ada orang yang dia mencari rezeki dengan lelah dengan capek aya jami mencari rezeki teh tenang we damai karena dia terikat dengan yang memberi rezeki yaitu dengan amal solehnya. Bapak Ibu, aya hiji dongeng. Ya, aya dongeng, aya murang kalih, punten ieu mah diterangkeun we. Anjeunna teh dikantunkeun ku bapana. Dia ditinggalkan oleh orang tuanya. Beres ngantunkeun bapana teh si budak teh baok. Si budak teh baok, sok mabok, sok nyokot harta ti penduduk. Atuh salamur teh Bu aheng ku budak nu eta teh sia maneh teh cenah sakitu ditinggalkeun ku bapa lain bager ngadon cenah ngadon doraka kieu hampir unggal peuting hayam tatangga eueuh tapi begitu dia ataupun ketika dia sudah mencuri sambil mabok itu selalu ingin disiksa oleh penduduk katulungan ku aya kiai ceuk kiai teh entong budak ieu mah boating teu salah naon sababna boating maok teh teu boga duit akhirna ditulungan 3 kali ditulungan pek teh si budak eta teh hiji waktu maok hayam kiai teu ieu dongengna nu tadi mah kan maok hayam penduduk unggal kapanggih ditulungan ku kiai entong disiksa budak teh karunya boating urang bieu budak teh pibageureun engke teh keun we cenah ditutupan aya nu rek ngahabek di halangan aya anu rek ngarebut di halangan ari pek teh hiji waktu dina poe kaopat eta budak maok hayam teu apaleun eta teh kanang hayam kiai begitu kapanggih da bojo Bu tinggalnya bojo kiai eta teh jol ngorejat alas ya siga nu aya nu maok hayam tuh sabab isi mah tengean matak bojo mah lamun gigireun caroge eta teh sok ngagugahkeun bobo daun sababna da istri mah tengean cepilna lamun aya ngolotrak teh istri mah geuwat hudang naon sababna bisi aya bangsat matak kitu matak Pak bojo teh peryogi teh keur naon keur supaya bangsat keur bobot teh peryogi lalawora mata gini saur Abu Bakar nanti atau hati-hati istrimu ataupun istrimu itu telinganya sangat kuat katanya apapun bisa terdengar yang tidak terdengar oleh suami jadi lamun caroge nuju bobo tibra tah istri mah Bu kadangu wae nanaon teh matak pengajian kan loba ibu-ibu naon sababna da tengean ibu-ibu mah ngadenge pengajian ngan ibu-ibu mah sok bari ngobrol da ieu ge sarua ya, akhirnya apa? Istrinya dia mendengar bahwa ternyata ayam dari suaminya itu sang kiai itu ada yang mencuri. Lalu kemudian karena si anak itu dia mabok, dia lari lalu ayamnya ngencar
katewak budak teh diriung ku penduduk sadayana. Begitu diriung bapak-bapak ibu-ibu, begitu disebrot teh geuningan budak sudah nasna ieu teu apaleun ieu teh nyaho hayam kiai. Cobi Bu, ari bangsat apaleun ieu harta anu soleh. Bangsat mah nu penting mah geus katutup hatena nu saha we. Akhirnya kiai katanya, ini anak yang selalu engkau jaga katanya. Ternyata anak ini mengambil hartamu, mengambil anak ataupun ayahmu katanya. Ini mau diapakan? Cek kiai teh, jo si budak teh ditewak, dikekepan. Cek inung budak teh cenah, mangga we kiai siksa tah budak abdi naon sababna? Geus teu nurut ku sasaha ge, nepikeun ka wani katanya dia mencuri dari ataupun ayam kiainya sendiri. Cek kiai teh kieu keun moal disiksa. Naon sababna? Buat teuing teh budak teh rek soleh maok tinu kaula mah. Ku kaula rek dibeasiswakeun, ieu budak rek dipasantrenkeun. Akhirna ditulungan ku kiai, murang kalih ieu dipasantrenkeun, ayeuna jadi ustad. Kahartos. Mata lamun aya nu salah, tong monis teuing salah. Buat teuing hiji waktu mah ieu jelema teh jadi bager. Lamun ayah anu bager tong urang teh ngepenteng buat ting hiji waktu mah ieu teh jelema teh akhirna jadi salah. Si ustad ieu jadi atau si budak ieu jadi ustad ayeuna tadina Bu ieuna seep tah cepilna teh ngangge ieu ayeuna mah bersih ieuna tah ieuna nu tadina pinuh ku sagala ayeuna mah manehna Bu mun ngaji ditutupan dugikeun ka dieu ngangge kopeah teu katingali di jerona aya tatoan. Naon sababna? Keun we awak ditato teh nu penting mah hatena tauhid. Da geus robah anjeunna. Ayeuna teh rezekina babari. Tinu naon? Tinas. Nu eta naon ustad pan aya nu kaopat. Ya, nu kaopat. Wa akmalu rizqi ridallahi. Rizki nu paling sampurna lamun Allah geus mikaridho. Ridho eureun Bu tinggal tengah bangsa teu mabok ayeuna mah budak teu baong nerangkeun ka nguha jelema kadeh sia tong mabok abdi ge kamari disiksa kadeh tong maok hayam abdi ge kamari kapanggih wae cenah tingali tah kumanehna teh jadi dijelaskeun. Makanya hadirin yang dimuliakan Allah, maaf ini catat oleh semuanya, kalau Anda ingin mengetahui akhlak laki-laki maka tanyalah hati istrinya. Sakali deui. Tong kerep ting ngicep. Bapak-bapak, Bu, kalau ibu ingin tahu akhlak seorang laki-laki, tanya hati istrinya. Karena istrinya jangankan akhlaknya, auratnya pun dibuka di depannya. Ini hebat. Neng, hoyong uninga si budak lalaki eta akhlakna taros we bojona. Kan bojona mah apaleun sapopoena ieu lalaki teh kumaha. Mungkin wae dipayuneun batur mah bager, kan bojona nu ngahala nu ngalaman. Sina eta meuni si AA eta meuni bager keur kasep teh bojona mah ceurik we. Bohong abdi ngapoe cenah di teh nya. Kenapa? Itu hebat ya. Akhirnya ku batur erek dibukakeun pantona ku Allah mah henteu. Kenapa? Karena tadi kuncinya dari sana. Bapak hoyong uninga akhlak bojo akhlak awewe kan ibu tadi mun hoyang apal akhlak lalaki tanya saha istri. Leres ibu uninga kalak akhlak caroge leres apa di jero bumi kumaha. Tapi Pak kumaha lamun hoyong uninga istri nu sabaderna nu ditanya saha? Lah? Saha? Sanes. Pancarogena tara di imah. Ya. Kalau Anda ingin tahu akhlak dari seorang perempuan, maka tanya hati anaknya. Sabab budakna loba jeung indungna. Bakal apal kumaha indungna ka manehna. Tapi kalau Anda ingin tahu akhlak dari seorang suami, maka tanyalah istrinya, karena dia tahu bagaimana terhadap dirinya. Enteng sakitu we. Tah ieu nu disebut wa may yattaqillah anu kadina teh wa may yatawakkal 'alallah fa huwa hasbuhu.
Jadi nu apal jelema mah lain batur tapi anu bakal ngait jeung dirina. Untuk itu bapak-bapak ibu-ibu, ini yang harus kita paham semuanya. Jadi sakali deui bapak nu diudag ku urang rezeki nu mana bu? Sok anu diudag ku urang rezeki nu mana? Erek anu diudag-udag teh anu pal adna rezeki harta. Apakah kita ingin mengejar a'la rezeki yaitu apa? Yaitu sehat. Apakah kita ingin mengejar yang betul-betul apa afdalul rezeki yaitu apa? Kesolehan kita, ataukah kita ingin mengejar yang akmalu rezeki yaitu apa? Ridho Allah. Saur simkuring udag we kabehanana. Sok udag kabehanana. Teu naon sok cing bala leunghar, ngarah loba sedekah. Ngarah loba bisa mere batur teu naon sok bu. Udag-udag Pak, lamun bener mah urang rek eta aya niat eta. Ibu, bapak silahkan, tapi jangan lupa ibu bapak pun harus menjaga bahwa sehat itu lebih penting ketika kita sudah memiliki sesuatu. Tetapi ternyata sehat pun tidak cukup. Kenaon sehat ge bu tinggal jag-jag tapi dipakai maksiat. Makanya nomor 3, soleh pun butuh sekali. Dan ternyata Pak, amal soleh pun ternyata mungkin saja tidak akan, atau itu akan menjadi sebuah apa? Akan menjadi sebuah abu yang tidak akan menjadi catatan amal kalau kita tidak dapat ridho Allah subhanahu wa ta'ala. Jadi opat anu disebut rezeki, anu kahiji harta, anu kadua sehat, anu katilu amal soleh, anu kaopat ridho Allah. Makanya cari ridho Allah di tempat-tempat yang Allah menurunkan ridho. Ridhollahi pi ridho walidaini. Omat, ibu bapak lamun angkat ka mana wae minta doa ti kolot. Sok suhunkeun. Malah mah hiji waktos mah engke di mana gaduh rezeki umrohkeun teh sepuh sakitu we. Nya. Bojo mah meureun mungkin tos 2 kali, budak tos 2 kali ewang, kade tingali bisi kolot engke can pernah diumrohkeun. Bisi kolot ge sarua ngadagoan. Nah si aa teh cenah can ngajak-ngajak, da mah ge sarua hayang umroh. Engke teh taros hatena, mak bilih bade angkat hayu. Jangjung we cenah. Kumaha we didoakeun cing loba rezekina. Keun we mama da geus kolot geus nyari awak. Keun bae jung bawa we budak lamun tos aya ridho kitu mah teu sarios. Mama ridho jung bae teu dibawa ge. Tapi bisi teu ridhoeun engke jadi masalah ka payuna. Nu kahiji eta. Awas sebutnya ya. Terakhir ya ti ustad ya. Ya. Hiji waktos mah lamun ibu bapak ayeuna sok mamawa ka restoran teh ka budak ka bojo. Hiji waktos mah tanya ibu, tanya bapak bisi can pernah ka rumah makan. Mah hayu urang tuang yuk di rumah makan. Sejak alhamdulillah atuh cenah salama rumah tangga teh cenah ujang geus hampir puluhan tahun kerek ayeuna ngajak ka rumah makan mah teh geus hayang nang sok kadenge we cenah dina FB katingali cenah haban we postingan dahareun di restoran ari mah tara dibawa mama jeung kangkung dewe jeung tahu cenah eta teh Pak da lain hayang gagayaan teuing si kolot teh ditungtun asup ka restoran bunga dipelong budak teh jang didoakeun ku macing loba rezeki tuh ridhollahi pi ridho walidaini. Eta nu kahiji. So, tah. Nu kadua. Ya. Kenapa? Wa ja'alallahu likulli syai'in qadra. Karena Allah sudah gambarkan semua takdir-takdir manusia itu. Nu kadua, kade. Punten Bapak Ibu, lamun urang gaduh milik, gaduh rezeki gede bejaan dulur anu sadara. Ya. Dulur nu sadara. Ulah nepikeun ka ari dulur anu teu sadarah mah diarulem dibala kecerakan ih adina mah alanceukna mah kieu we. Nah cenah si ujang teh ari batur diulem ari urang cenah teu pernah diajak-ajak acan kade doa dulur nu sadarah leuwih hebat tibatan batur nya ge batur leuwih katingali jag-jag leuwih katingali kuat tapi belum tentu itu akan doanya diijabah. Saur sim kuring kieu punten nya belum tentu Pak doa pejabat lebih diijabah daripada orang-orang miskin begitu aja. Buating jalma miskin Pak doana leuwih hebat tibatan anu laluhur jabatanana belum tentu buating teu ikhlas ngadoakeunana. Tah nu kadua eta ngarah dipikari ridho ku Allah kade lamun urang gaduh milik bade angkat ka mana wartosan wargi-wargi nu sadarah insyaallah bagusnya di wartosan sawios itu nu urang boga dulur anu keur ngewa ge bejaan we abdi terek angkat umroh bade angkat haji doakeun nya ceuk lanceukna teh jung we naon teu hayang ngadoakeun maneh keun bae da geus dibejaan. Mun kan aya nu kitu.
kan baik Pak urang mah geus ngabejaan teu naon. Nah Ustad hubunganana anu sadarah mah langsung nyambung jeung Allah. Matak aya hadis la yadkhulul jannah qati yakni qati ar-rahim. Moal asup surga jelema anu sok mutuskeun rahmat di antara silaturahmi jeung saha jeung nu dulur. Jeung anu sadarah. Wartosannya Ibu aya milik teh. Nomor 2 eta ieu punten ieu teh kade Ibu ilmu hungkul ieu teh. Ieu teh daging ieu teh nya. Jadi kadua kahiji Ibu Rama, kadua anu sadarah lahiraka nya wartosan mun aya milik. Anu katilu saha? Anu katilu jalma-jalma saroleh. Wartosan jalma saroleh. Gaduh rezeki teh. Nya. Tah eta. Matak engke ku Allah. Wa anjalna minas sama'i ma'an. Diturunkeun ku Allah cai anu ngagulidag anu jadi rezeki pikeun eta jalmi. Karena apa? Karena Allah tos mikarido kadirina. Engke kadituna ibu-ibu bapak-bapak nu hadir di dieu ieu teh nomor 3 teh jalmi-jalmi nu saroleh. Tah eta we. Jadi Quran surat At-Tolak ayat 2 dugikeun ka ayat 3 ngajelaskeun yen rezeki urang teh aya 4. Mangga wilujeng Pak Agus sareng Bojo sareng murang kalihna Ustad dedeu doa mugia mabrur kagentosan deui milikna enggal disehatkeun lahir batina mulih deui ka Indonesia dina kayaan salamet oge urang sadayana nu hadir di dieu mudah-mudahan doa urang cing ikhlas mudah-mudahan marulih doana ka urang sadayana insyaallah Ibu tong omat entong nyebatkeun kieu Ustad boro-boro abdi marek umroh tuang ge koreh-koreh cok punten Bu mun nyarios kitu eta teh moal umroh daharna ge koreh-koreh cok we. Lamun aya nu ngajakan umroh ka ibu ka bapak, Pak, urang umroh yuk. Tong nyarios kieu, entong nyarios kieu. Ah, boro-boro umroh cenah. Dahar ge kieu cenah, sak panggihna, matak umroh henteu tuangna sakapenakna. Tapi ibu lamun aya nu ngajak kieu, Bu, urang umroh yuk jeung Ustad Ucu. Insyaallah Ustad. Nya, doakeun atuh abdi cing ageng milikna. Tah eta engke ku malaikat didoakeun. Mudah-mudahan eta anu paling pokok sadayana. Wilujeng bagus sareng Bojo Ustad dedel doa mudah-mudahan engke tepang deui insyaallah naon anu parantos dikaluarkeun cing kagentosan deui ku Allah rezeki anu langkung ageng. Bapak Ibu sakitu anu tiasa kapihatur hapunten anu kasuhun mangga wilujeng alhamdulillah sing sehat sadayana panjang yuswa husnul khotimah digampilkeun ku Allah rezeki sareng milikna. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.